tonton ini sampai habis ya. Sama-sama kita ya di radio. Atas requestanan tadi Ya. disanggakeun. Untuk Pak Deden Ridho ya. Deden Ridho. Ya. Hatur nuhun Pak Deden Ridho. Nuhun sudah berkunjung di radio kami ya, Bapak Deden Ridho. Ridho. Untuk jadi kieu, Mang, aya poe ieu teh aya bintang tamu carita teh ulah gitaris. Oh, saha saha? Oke, pokoknya mah kenalan we. Oh, siap, Ya. siap. Ya, Mangga kieu we. bawa gitaris di aturan linggi. Aturan linggi mangga. Ustada pada adan. Mangga coba. Eh, oh iya, aduh. Nah, cari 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 pada Semerna. Pada Semerna. Nah, kumaha ieu teh, jadi kumaha ieu? Ya, urang mah can percaya bahwa bahwa ieu teh gitaris kan urang tes heula ya. Tes heula, coba. Ya, di mana muka kayak mau euy. Nah, Nah, percaya. Daya mah dari gitaris A minor, minor ya. Percaya. Si itu tak bisa gitu unggul mah. Gitu. Pokoknya lah bae euy. Karena kayak gitaris A minor. Oh, gitar minor. Ah, gitaris A Soalnya dia kurang ngerti ya. Nah, itu. Buat sahabat Radio Wisata dimanapun Anda berada, silakan kita tunggu kembali requestan lagu dan yang merdu yang Bisa, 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 jangan request, oke, main request bisa lagu ah. Itu apa biasanya jadi gitu. Oh, di oh, mengiringi masih mengiringi. Yang mau telepon kembali kita tunggu ya di 0999910. Bos, sama saya sejang panitia. Kan kabarkan requestan Baca. Wayana ya. Wayana. Wayana Kermit katanya ini mau lagu semangat oke sudah buat di pabrik ya, supaya para pekerjanya tidak melenoy. Siap, Wayana, spesialnya buat Teh Putih sang istri cinta. Hai omat pangmasakeun sudah ulah dador wae. Siap, sampaikeun, Bang. Ayo gitu Wayana eta. Udah kergawe merenya euy. Aduh ampun, emang urang teh batuk ya cina yang dulu dah pangmasakeun. Makanya bintang tamu. Baca. Iya, tak ieu mah sakahayang. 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 Sebelah. Bebas. Apa ya? Oke, tenang dibere, dibere bagi bagi hasil. Sebenarnya ya bisa lah ya, ampun para pendengar yang bisa. Iya, cenah mah kayak ieu. Bisa mah cana. Hari itu nah, naon? Tulisan. Tulisana ieu teh. Tulisanna butuh. Tulisana. Iya nah, kopi na kopi ceker wae teh. Ya mah juga ada requestnya baheula kan asup sakola. Cara Kan kieu we cenah tulisanna. Tapi gerbang nyana balik deui. Nah, ieu mah kayak Wendy Umar ya. Wendy Umar tah kumaha tah? Hoyong laguna ieu Posipa, Kasipa, naon ieu? Kasipa, Posipa, Posipa merenya aduh. Posipa. Posipa meureun. Paling jeung we. Nah, khusus ieu mah cenah kanggo ieu cenah. Baru samatan enggal-enggal dibayar. Pados ieu cenah. Anjing menjadi gitu. Hatur nuhun mah, hatur nuhun. Ya, Kayak tenang, Kang Wendy. Atur kembali Kang Wendy nya. Nuhun, Kang Wendy. Sade. Salajengna. Salajengna. Iya, aya Tatang Sarulit. Tatang Sarulit. Tatang Sarulit. Ayo laguna anu rada semangat. Naon we cenah judulna mah cenah. Iya. Siap, siap, siap. Oke. Mengapa kau lupakan? Anjing, dapat nangkuk. Spesialna kangge saya cenah. Spesialna cenah kanggo ieu nah. Yang bedog rompak. Yang bedog rompak. Mau ngarequest curiga tukang patri apa? Eh, lagi geus Tatang Sarulit. Heeh. Sing tukang ieu material ya. Mangga, mangga, mangga. Mangga, siap, siap, tenang, tenang, tenang. Ah, iya. Oh, iya. Ya. Iya, barusan sahanya. Oh iya. Aya di Panai Cibuy nuju ngagoler di kamar sorangan. Ah, dia baik. Kopi, kopi, kopi dong. Ah, kopi. Tapi biasana mah hoyong ieu we lagu nu bisa menyejukkan hati asik. Sigana mah naon gundah gulana teh. Sigana mah. Tenang, Onai Ciboy. Lagu nama Oke, di tampilan ya. Oh, siap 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 siap. Kalau eta spesialna kanggo saha mah? Spesialna kangge Ecep Udin nu nuju ngaliwet sareng pun bojo di Serang. Serang teh di sawah tadinya. Yang di Banten. Yang di Banten sih kan mah. Oh, pokoknya mah eta lah di Serang. Di Serang. Ya. Mana? Siap. Oke, di sanggakeun nya laguna. Tantos wae kasumina anu bade nelpon ngawiat lagu Telepon. ka 0898 di Semua bang bade diputarkeun heula requestan atau bade ngacaprul heula ya? Anu masuk deh. Ya, ngacaprul we heula da can aya nu masuk ieu. Mah ya teh Kang, mumpung bintang tamu tapi teh ditanya wae teh. Ampun. Bener, bener. Ulah. Ya, jadi kumaha ieu teh? Ngegitar teh kumaha bisa lancar? Bisa A minor unggul. A minor. Kan we sasieun. Kan bae. Pokoknya mah ya bintang tamu lah. Orang mah bingung nah kan bet diundang. Oh, sama gitu. Kumaha ya aduh. Penting teh ngimpi naik bajai. Isuk-isuk teh nyulik telepon. Telepon. Heeh. Heeh. Aya naon sugan teh rek tagih utang. Heeh. Da ieu urang teh boga utang bala-bala. Bala-bala. Bala. Nu request semua ieu tadi. Dua ieu heuh. Request bala-bala. Aduh, aing mah ieu ka nyahoan. Aing mah nyanyi. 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 Sok nyanyi ya tuh. Nyanyi apa lagu Budi Darso? Budi Darso. Budi Dalton we. Oh, Budi Dalton. Heeh, Budi. Yang mana kayaknya? Dung. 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 Hafal. Dung. Dung. Pak, hafal. Nah, Oh. apa penyiar tuh apa lah? Oh, oh, aduh. Ya. Sok, misalkan. Baturan ya teh? Baturan sih, ya. Bisa nyanyi kemarin. Ngecerek, ngecerek. Ngecerek ah. Ngecerek, ngecerek lauk maksudnya. Cerek ah. Cerek. Sok, apa lah? Dung, cerek. Manehna keur naon? Cerek. Cerek. Bek poho maneh geus maot. Oh iya ya laguna. Maot. Ah, lumayan aja. Dung, cerek ah. Maneh Cerek. keur naon? Cerek. Cerek. Bek poho maneh geus maot. Maot. Cerek. Oh, deui teh. Cerek. Oh, deui lanjut teh. Iya kecerek, iya bener, iya cerek. Da kunaon maneh beut maot ti heula dung. Jaba eueuh pangalaman. Urang ngan ukur bisa ngadoakeun maneh supaya tong ulah maot deui. Asik. Cerek. Dung maneh rek ka mana? Ka sawah meureun. Aing Oh, iya. Urang rek mentas jambatan. Cerek. Ah, tukang jambatan. Oh. Dung di pentas aya naon? Kenapa disebut sorga? Sorga. Sorga. Di mana eta sorga? Nah, ayeuna mah ngajawab mun ditanya lu. Sejak kamari ieu. Jadi mau deui. Oh, deui. Ah, geus. Ya, tulis teh. Da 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 bangun ditanya lu teciga kamari ieu. Geuningan urang bisa ngalengkeun maneh sing horeng urang geus maot. Anjing, semua kas ieu euy. Mana? Ah, geus ah. Sieun. Dan kenalah requestan-requestan anu tadi geus lebet mangga ka para diri atas. Iya, suguhan kopi. Request di atas lagu-lagu nyanggakeun. Cus.